anak istri tercinta saat ditinggal nyawa. Ah, rek masih Imbon mere kejutan. Ah, dasar ganti baheula lagi ganteng. Kayak masih Imbon ini tah. Dah, mau dihinaan yang barudak ge. Dia geus boga HP yang. Geneh tapi heueuh. Kalau mana ya, Bang? Heuh, aslina mabar ya. Ayo tapi kelah nungguan si Yasin jeung si Nun. Emang ada kadari gitu. Teuing, coba telepon. Heuh atuh kela, coba teleponnya. Mana si Nun tadi dah. Sah ya nelpon eh. Si Imron ya naon eh. Halo Nun, Halo Mon, eh naon? Di mana sih ya? Di jalan eh. Kadi ke mana ulin? Oh, siap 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 siap. Eh, ajakan si Yasin ya. Oh, siap kayak orang si Yasin kayaknya. Heuh, udah mabar lah ka rumah aing euy. Heeh, heeh, siap siap. Heeh. Heuh, dagoan heuh. Heeh, Nun, siap. Hayang kawin, hayang kawin, tete tete, eh, hayang kawin, win, win. Meron, meron. Sama ayah itu manusia teh kamarana. Mon, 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 mon. Mon, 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 mon. Eta sia araya geuningan. Arek naon atuh si Yadin? Ngaja we udina ulin ka dieu. Leuh atuh sia ulin. Udin nek meh supres yang maraneh. Si Nun jeung si Yasin ka dieu. Supres naon atuh? Kayak kedeng dege kadarieu barudak mah. Sugan aya si Yasina euy. Sin. Sin. Woi, ngomong mana teh? Eh maneh Nun. Gak salah kan nempo channel Hello 87 resep sih ya. Eh maneh rek ka mana? Nah, aja ka dieu, Yas nyamper maneh. Si Imron ngajak mabar. Oh gitu, hayulah. Nah, itu ini yuk. Ayo siap. Kira-kira kena supres, supres naon atuh sih teh? Kalem kalem. Tah ulin gawe mah boga HP leh. Aduh, ade si Udin boga HP nama. Meuli HP naon atuh sih Adin? HP pang mahalna atuh. HP naon sih teh nu mahal teh? HP Oppo dong. Gaya si Adin. Coba yang ini mah tuh. Mahal bisa HP mahal mah. Teratu mana? Sukararateung. Aduh, meniham. Coba kali aing nempo. HP naon ieu? Hideung kieu. Budug di pas bogana aing nya. Coba nempo mah HP halus teh. Kayak kumaha sih? Astaga, iya HP apa balok? Ngejang-ngejang mobil ya mah, Din. Sembarangan sih ya, eta mah HP mahal, belum tentu maraneh mah baroga. Nyoba ge geus boga atuh Din, kumaha boga aing mah. Heeh, atuh emang noge teh. Atuh. Kedekeun lah. Kumaha bisnis? Lancar teu, Yas eh? Ah, nya lumayan eh gitu dijalankeun. Syukur we atuh. Tuh, berlok euy nya. Hujan itu meureun. Mon, Cuman Eh, Bre. Duaan wae meureun. Heeh. Si Udin teh ka dieu, Mon. Henteu tah. Wah, Adin, gede eh sih Adin. Tadi mah teu ketempo. Alah, loba gaya eta rontogan. Yus, daduk lah, Yas. Nun, diuk yun. Oh, siap, diuk diuk. Sok itu ah, pindah ah. Eh, begitu mah Udin ngelihat. Aduh. Bada saha yang deket jeung maneh, teu level jeung Udin mah. Geus geus, ayolah urang mah berarti ya. Oh, ayo ayo. Sok lah, Udin ngiluan ayeuna mah. Alah, emang mending geus meuli HP, Din? Lah lah lah, nu kieu tah barudak tinggal berita teh. Berita naon atuh, Din? Tuh, isu berita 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 naon, Din? Oh, ah. Pan si Udin geus meuli HP dak. Coba mana Din HP-na aing nempo. Oh, mana coba aing nyari, Din? Eh, Ku Udin tempokeun tapi maneh ulah karaget. Heuh, sok atuh. Tah, Udin boga HP teh. HP naon eta? Hideung jeung bogana ngebeleg begitu aing eh. Heeh. Tah, cek Udin ge tong kaget, itu HP mahal. Tuh tuh aing nempo ka dia. Ye, HP naon ieu, Din? Cek Udin ge HP mahal eta mah. HP mahal teh HP naon atuh, Din? Tapi heueuh ieu mah HP teh mahal bona teh. Saking kumahalna rarata kacana ge mah. Anjing. Astagfirullah.